warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarna bitasdiqil wa'di wal mawt wa nahana 'anil syakki wal zuhud. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul ma'bud. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul ma'bud. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu syahidil masyhud. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mahmud wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa atba'ihi ila yaumil ma'ud. Allahumma ahsin 'aqibatana umuri kulliha wa azirna min hizzi dunya wa azabil akhirah. Allahumma aftah masami'a qalbina bizikrika warjubna ta'ataka wa ta'atan bi rasulika wa amalan bi kitabika. Allahumma arjubna lazzatan nadri ila wajhikal karim wa syauqi ila liqa'ika. Amma ba'du, qala rasul qala Allahu ta'ala fi Qur'anil karim: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الهادون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. علي هو المعنى والله أعلم بالمراد بذلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه ما يئس منكم من بعد فسيرى اختلافا كثيرا. وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين تمسكوا عليها تمسكوا بها وعملوا عليها بالنواجذ. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين wa syakirin walhamdulillahi rabbim. Alhamdulillah sadayana puji eta tetep kagungan zat nu wajibul wujud ayana najengan Gusti Allah. Salawat miwahning salam mugia salalamina dikucurkeun dikecerkeun dikocorkeun dilimpahkeun ka junjungan alam, yakni beliau pendobrak kebatilan, beliau penegak keadilan, ya Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad. Tuka kantun ka keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in, atba'i tabi'in, termasuk ka urang sadayana, salaku umat mantena. Mudah-mudahan urang kalebet umat mantena di alam dunia anu nyukcuk galur sunnah-sunnah na mantena, tur ngajalankeun syariat sareng risalah mantena, tur mugi urang di akhirat singkeneng pangrupai ku syafaatul uzma jaga kinti yaumil jaza. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ngalajengkeun hanca anu wengi salasa kamari nyaeta halaman 24 sifatul qiyam binafsi. Bismillahirrahmanirrahim. Ari sifat salbiyah nu kaofatna eta qiyamuhu binafsi hartosna. Ari sifat salbiyah nu jumanang Gusti Allah ku zat anjena kitu sebasa dua pihartosenana. Jumanang
Hiji Allah tebutukan nunyina, dua tebutuh tempat gesan ngancikna. Muhan Gusti Allah butuhkan unyian, jeng muhal butuhkan tempat anciken. Dalil akli Allah tengah butuhkan kanunyian eta kieu pek hartikeun. Lamun Allah butuh ka anu ngayakeun, nu ngayakeun Allah ge tangtu butuhan. Kendai terus tumali jadi daur tasal sulmu hal cek akli. Ari Allah anyar mustahil cek paham, sabab tadi ngadeg dalil sifat tidam. Ari Allah anyar mustahil cek paham, sabab tadi ngadeg dalil dalil akli Allah tengah butuhkan karena tempat eta kieu pek apalkeun. Lamun Gusti Allah butuhkan tempat, tentu Allah muhal kudrat jeng iradat. Lamun Gusti Allah butuhkan tempat, tentu Allah ari Allah te kudrat te iradat eta muhal sababna wujud makhlukat. Jeng lamun Allah mengkonah iya
jihad. Tentu Allah eta anyar mu'alepat. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan abdi ngaos kana ieu ngadong kitab pijan daruri kalayan ngalap barokah kunyebat jenengan Allah mantena anu ngagaduhan sifat Ar-Rahman sinar Ar-Rahim. Sifat qiyamu binafsi. Ilami-lami rada naiknya. Matakan ieu pembahasan memang kedah naunya, kedah di barangan ruhani anu ngagebrai, tandana ruhani anu ngagebrai si kolbu nahula barikohkeun kolbuna. Naon ari barikoh teh? Nyaeta gebraikeun kolbu, bersihkeun upami saur guru teh mah simbening teh dina hate urang, tahorikeun hilangkeun sifat-sifat makmumah ujung pria takabur sombong sumak lawang mahamara eta dihilangkan nyatina mujahadahan supada seruhani urang ruhani anu bagula sami sarang ruhani anu ayuna jasad urang supaya menurutkan ruhani anu bagula anu naon anu kolu bala syahidna nyaksi karena afal, nyaksi karena asma, nyaksi karena sifat, nyaksi karena nurzat bagulah ya taruhani orang. Matakan memang upami ngadaukiah ilmu tauhid memang kedah ayat ngabimbing sarang guru nage kedah tos mursyid karena memang tanggung jawabnya luar biasa. Bisi kadituna salah nekatkeun namun salah nekatkeun kadituna berarti naon kafir mujasimah atawa kafir jindih gitu kan. Jadi hati-hati. Jadi urang lalaunan baik supados kadaukian. Tuturkeun ruhanina. Bismillahirrahmanirrahim. Ari sifat salbiah nu kaopatna eta yamuhu binafsi hartosna. Sifat salbiah nu kaopatna sifat salbiah nyaeta nu kaopat yamuhu binafsi. Ieu nu kaopat ari dina sifat 20 mah ieu teh nu kalima nya. Nu kalima qiyamu binafsi teh. Sifat salbiah teh nyaeta sifat anu teu pantes kana pertanyaan ka Allah. Ieu sifat salbiah anu kaopat. Sifat qiyamu binafsi. Upami dina sifat 20 mah nyaeta sifat anu kalima gitu. Sabab kan wujud kidam bako mukhalafatu lil hawadisi qiyamu binafsi kan anu kaasup sifat salbiah mah aya lima timimiti nyata kidam bako mukhalafat qiyamu binafsi wadaniya eta sifat salbiah karena dina pembagian sifat 20 kan kabagi opat. Iji sifat nafsiahnya, dua sifat salbiah, tilu sifat ma'ani, opat sifat ma'nawiyah. Ari sifat nafsiah mah nyata ngan hiji sifat nafsiah mah. Sifat nafsiah mah nyata sifat wujud. Naon sababna cina nafsiah mah ngan hiji. Sifat wujud hukul, sabab sifat nafsiah mah
biasa disebut oke sifat kepribadian. Ya sifatul lati layak hilu mau sufi biduniha. Maksudnya hiji perkara nanti bisa ditarima ku akal upami Allah nanti disifatkan ku sifat wujud. Atau nanti bisa oke dibahasakan sifat wujud teh kanggo nekatkan Allah teh ayat. Gitu. Namawi sifat nafsiyah mah mungijiknya eta sifat wujud hartosna Allah ayat mustahil Adam Adam teh naon teh ayat urang teh ayat misalnya nama sana wujud pada Adam oh makhluk wujud baina Adam ayat. Tah ayeuna ngabahas sifat salbiah anu kaopat nyaeta sifat qiyam binafsi. Hartosna jumeneng Gusti Allah ku zat anjeuna. Gusti Allah mah jumenengna teh ku zat anjeuna. Kitu bahasana teh. Ieu teh sabenerna mah aya dua, nah, aya dua pihartoseun matakan dina naon dina kidam dina nalungna saperti kitu. Jadi sifat qiyam binafsi teh aya dua pihartoseun. Hiji Allah teu butuh kanu nyieun. Allah teu butuh kanu nyieun. Jadi jumenengna Allah teu butuhkeun kanu nyieun. Sabab Allah mah jumenengna zat nyalira. Kitu nya. Anu butuhkeun kanu nyieun mah nyaeta urangnya makhluk. Makhluk sadayana. Makhluk sadayana teh berarti berikut bumi, langit kitu. Bulan, bentang, matahari, arsi, manusia, ti aras tebikin kaparasi atau makhluk. Penting oke ya, makhluk. Berang bisa cantik kunal tak gitu kan jadi nanti. Upah kita senang teh terus ngawas tauhin. Berarti sekonyong-konyong iya berang teh cang. Berarti kali itu nak kumaha. Iya berang teh, iya nanti iya cang teh berarti lain jenang berang. Jeung beurang teh lain jeung caang berarti Allah nyiptakeun beurang jeung caang kitu. Jadi amis gula teh lain gula anu bisa nyiptakeun amis atawa napi sabalikna amis anu bisa nyiptakeun gula tapi Allah ngayakeun gula sareng amisna tah kitu. Kita bisa ngadokeun tadinya. Jadi aya Allah kan kabeh. Aya sabab, aya musabab, aya musabab. Lajeng. Tapi arizat Allah mah naon teu butuhkeun kanu midamel. Da anjeunna mah zat anu jumeneng ku nyalira. Teu butuhkeun kunu nyieun jeung teu butuhkeun kanu dijieun. Jeung teu kapiheulaan ku kunu sejen Allah. Da Allah anu dipayun ayana. Allah anu ngagaduhan sifat kidam teakan. Terus pihartosna kadua nya eta Allah teu butuhkeun geusan ngancik. Aing ngancik teh cicingnya. Cicing. Jadi jumeneng Allah teh teu meryogikeun kana tempat. Sabab Allah mah sanes jirim. Allah mah sanes jisim. Ya. Allah teu warna. Terupa lemes sarang sanes seruh maha lemes. Nah, zat Allah mah latif tapi sanes seruh. Ari anu ngaran jisim mah jirim jeung roh eta butuhkeun kana tempat saperti roh urang butuh kana tempatnya. Nyata jasad urang saperti mangsanda butuh kana tempat tadi dinya tempatna. Kitu. Roh butuhkeun kana jasad. Jasad butuhkeun kana tempat. Nungaran makhluk mah kabeh oge butuhkeun kana tempat. Langit butuhkeun kana tempatna aya poros. Bumi butuhkeun kana tempatna. Gunung butuhkeun kana tempatna. Sagala rupa makhluk dadamelan Allah eta butuhkeun kana tempat. Da makhluk mah aya jirim, aya jisim, aya rupa,
Aya sholat. Hari Allah mah tebutuhkan karena tempat, tebutuhkan karena anjikan. Mustahil Allah butuhkan karena tempat sarang. Mustahil Allah butuhkan karena anu ngancikan, kanu diancikan. Terus muhal gusti Allah butuh kanu nyieun, jeung muhal butuh karena tempat ancikan. Allah teh mustahil butuh kanu nyieun, sarang mustahil Allah butuh tempat ancikan. Sabab lamun Allah butuhkan karena tempat ngancik, berarti lir ibarat naon, lir ibarat manusia atau Allah. Contohnya urang manusia butuh karena tempat cicingnya gitu. Dalil akli Allah tengah butuhkan kanunyun etakiyu pek hartikun. Lamun Allah butuhkan kanunayakun, nungayakeun Allah oge tangtu butuhkeun deui nungayakeun. Upami Allah butuhkeun kanu nyieun, terus atawa kanu ngayakeun, nungayakeun Allah oge tangtu butuhkeun kanu ngayakeun deui. Terus we kitu talitu mali. Rante-rante bisa. Jadi dawal we sarta salsul. Muhal eta teh. Muhal di Allah upami aya proses daur jeung tasalsul. Awal sarang tasalsul kamari tos dietanya tos dijelaskan. Lamun Allah butuhkan kanu ngayakeun tangtu anu ngayakeun oge butuhkeun deui kanu ngayakeun. Nu ngayakeun oge butuhkeun deui kanu ngayakeun. Terus we kaluhur terus mapai. Tah eta teh dawa disebutna. Silih butuhkan harita salsumanya tarante-rante tea sepertikeun anak, bisa disebut anak karena ayah bapak, berarti anak teh butuh bapak pikeun ngayakeunna teh gitu. Terus bapak butuhkeun akina pikeun ngayakeunna teh, akina butuhkeun naon ina, akina butuhkeun buyutna, buyut butuhkeun yang ngawareng, ya wareng butuhkeun budak-budak. Budak-budak butuhkan kakali siwur butuhkan camawur kaditena. Jadi butuhkannya terus. Eta ngarantai gitu ta. Eta disebut tasalsul. Ari daur mah muter, ngui daur mah. Taya uruna terus gitu ta. Terjadi nanti daur jeung tasalsul seperti gitu. Eta mah makhluk atuh lamun kitu mah. Makhluk. Ari makhluk mah pasti silih butuhkeun. Jadi mustahil dunia Allah mah dawal sareng tasalsul da Allah mah ngagaduhan sifat qiyam binafsi. Lamun Allah butuh kanu ngayakeun, nu ngayakeun Allah oge tangtu butuhkeun. Butuhkeun kumaha? Kanu ngayakeun deui terus talitu mali. Jadi dawal tasalsul muhal cik akli. Dawal berputar. Tasalsul ngaruntui ngarantek daur manuka hiji anu kadua kanu katilu butuhkeun terus butuhkeun deui kanu kahiji. Jadi nu naon nu kahiji kudu geus nyieun, kudu geus nyieun samemeh aya. Terus anu kadua nyieun deui anu kahiji. Terus anu katilu kudu geus nyieun eta anu kadua. Jadi terus we berputar gitu. Jadi naon berputar muih lah eta disebut dawar. Tasalsul mah ngaruntui nu kahiji nyieun ka anu kadua, anu kadua nyieun ka anu katilu. Tah anu kahiji pere berarti lamun aya anu katilu. Terus anu katilu nyieun deui nu kaopat berarti anu kadua pere. Tah berarti pangeran teh aya perena lamun kitu mah. Lamun terjadi naon? Terjadi tasalsul mah. Tah di mana aya daun yang tasalsul? Kos kitu maka teu kaharti jeung akal. Ari Allah anyar mustahil jeung paham sabab tadi ngadeg dalil sifat kidam. Jadi Allah anyar jeung paham mustahil. Teka harti naon sababna? Sabab
tadi teh nu kamari teh geuning aya dalil kana sifat kidam, dalil akli sareng dalil nakli. Wahwal awwalu wal akhiru, anu tipayun parantos dijelaskeun harita geuning nya. Aya dalil ti Allah sifat kidam nyaeta Allah tipayun ayatna. Heula teu kapihulaan ku anu ti heula, heubeul teu kapihulaan ku nu ti heula, heubeul teu kapihulaan ku heula, eta sifat kidam. Dalil akli Allah teu ngabutuhkeun kana tempat eta kieu pek hartoskeun. Dalil cik akalna Allah teu butuhkeun kana tempat. Tempat kieu lamun Gusti Allah butuh kana tempat, tangtu Allah muha kudrot sareng irodat. Lamun Allah butuhkeun kana tempat saperti urang, moal kasipatan kudrot sareng irodat. Da Allah teh anyar berarti lamun kitu mah. Ya. Butuh kana tempat, moal aya kieu binafsi da butuhkeun kana tempat. Jadi Allah teu butuhkeun kana tempat geusan ngancik dina ngancik anjeunna kitu. Ari anu namina anu butuhkeun kana tempat mah berarti leutik atuh. Ya. Lamun ayeuna barang yang butuhkeun kana tempat berarti eta barang teh kok eta perkara teh leutik. Sabab eta tempat teh ngurung ka anu ditempatan. Contoh urang asup ka imah. Imah teh pangge de lorong kerangna. Tah urang berarti leutik. Urang teh leutik aya imah mah gede, gedean imah daripada urang ka saperti kitu. Lamun Allah ngancik saperti kitu berarti Allah teh leutik. Contoh urang asup ka imah berarti imah teh lebih gede dibata urang. Terus imah cicing dina taneuh. Terus taneuh naon bumi kitu nya, bumi. Bumi kakurung ku langit, langit kakurung ku arsi. Berarti leutik atuh sandapeun langitnya lamun misana. Contoh misalkan bumi ayana, aya tempatna, terus berarti bumi teh leuwih gede di langit. Terus langit oge aya tempatna karena aya parasit ya, aya poros. Berarti leuwihna leuwih gede tina arsi kitu, tina aras. Tah upama Allah butuhkeun kana tempat pikeun ngajikna, berarti Allah teh leuwih leutik tibatan tempat anu diancikanana. Tah lamun kitu berarti Allah teh teu kudrot sareng teu irodat. Henteu kawasa jeung teu ngersakeun. Sabab anu leutik moal mungkin bisa ngawasaan anu gede, maksudna teh kitu. Sabab moal mungkin anu leutik bisa ngawasaan anu gede. Anu gede pasti bakal kawasa leuwih kawasa tinu leutik. Tah jelas lamun kitu mah berarti Allah teu kudrot sareng teu irodat, lamun Allah aya dina ngancik dina tempat. Ari Allah teu kudrot teu irodat eta muhal sababna wujud wujud makhlukot. Nah, mustahil Allah teu kudrot jeung teu irodat sabab ieu wujud makhlukna. Tah anu teu kudrot sarang teu irodat mah nyaeta makhluk. Da makhluk mah pan bisa di pisakeun. Hirup di hirupkeun. Aya di a ayakeun. Kudu boga aya berarti nya wujud di wujudkeun ku anu gaduh wujud. Keun eueuh aya nu ngeueukeun urang mah. Keur aya oge aya nu ngayakeun saha eta teh? Gusti Allah tah kitu. Berarti kos makhluk seperti makhluk kan teu aya kudrot sareng irodat. Jeung lamun Allah menggona hiyaj jihad, tangtu Allah eta anyar moal lepat. Mun Allah cicing dina hiyaj, hiyaj teh lolowong lah, lolong kerang. Jihad teh jurusan luhur atau hanap seperti itu. Jadi lamun Allah cicing dina hiyaj, di dina jihad, dina tempat, dina waktu, atau nabi dina lolong kerang, tangtu Allah eta teh anyar. Anu butuhkeun kana hiyaj, anu butuhkeun kana tempat mah pasti anu anyar. Geus semua salah deui kitu nya. Lepas urang mah nu nanti urang makhluk anyar. Tandana-tandana makhluk anyar geuning saperti kamari, kahiji aya diayakeun,
terus lopah-lopahan, asam di lentik, jadi dewasa di dewasa, jadi kolot di kolot, jadi teayata eta lopah-lopahan seperti anyar itu seperti itu. Sabab hia jihad eta yakin anyar dan nyata lopah-lopahan itu sama itu. Hia jeng jihad yakin eta berarti anu anyar. Lamun ayah hia jeng jihad berarti eta anu anyar. Da anu anyar mah pasti robah-robahan. Seperti orang kamari mah ngora. Terus ayeuna jadi kolot. Tah eta teh robah-robahan seperti makhluk anyar. Hadis teh hadis. Ari Allah anyar cik akal mustahil sabab kana kidam Allah aya dalil. Nah, jelas mustahil di Allah sifat anyaran sabab Allah ngagaduhan sifat kidam. Sarang aya dalilna eta teh. Ari hiyaj hartosna eta lolowong, ari jihad eta jurusan teu bohong. Nah, ari jihad teh kosong lolong terang anu bisa dicicingan ku manehna kitu lah. Ari jihad eta jurusan hiyaj lolowong keur tempat cicing saperti urang cicing di jero imah tadi teh. Pasti tah nang imah teh lowong keur urang tempat. Moal sempit imah urang asup karena yang hiji imah pasti lolowong. Tah eta hiyaj. Misal deui HP diasupkeun kana sakuy. Nah, hiyaj aya lolowong kitu. Jihad mah jurusan. Bisa oge nuduhkeun kana waktu, nuduhkeun kana zaman, nuduhkeun kana umur. Hari jihad aya 10 lobana. Hiji kaler kidul anu kaduana. Jihad teh aya 10 lobana tah. Hiji kaler dua kidul jurusan-jurusan maksudna tilu kulon wetan anu kaopatna lima luhur handap anu kagenepna tujuh luar jero nu kadalapanna salapan antel pisah kasapuluhna eta jihad tuduhna kana kaler tuduhna kana kidul kulon wetan luhur handap jero luar antel pisah. Jihad. Jadi Allah mah lain teu di kidul, lain teu di kaler, lain di kulon, lain di wetan, lain di hanap, lain di luhur, lain di jero, lain di luar. Terus kumaha atuh kitunya? Atuh lamun kitu mah eueuh. Lamun misana eueuh misalkan di kaler, eueuh di kidul. Terus kumaha tuh kitu? Eueuh berarti. Nah, jelas lamun misalnya Allah ayana aya jihad seperti kitu berarti Allah eueuh. Keur aya di kaler berarti eueuh di kidul. Allah teu aya di kulon. Di kaler, di wetan. Eta jihad. Di kulon, di luhur, di handap, di luar, di jero, anu antel jeung anu misah, dan nu aya jihad mah nu kitu teh nyaeta mah makhluk mah pasti aya tuduhna kana jihad. Allah mah teu kitu. Tah kacabut berarti mangulat pertanyaan di Allah. Terus kumaha atuh Allah jumenengna? Nyata Allah mah jami'il mah luqot ngaliputan kana sagala perkara ngihatoh keningan sok aya bahasa ar-rahmanu asistawa cina Allah keur ucang-ucang di aras justru eta mah ar-rahman dalain Allah berarti naon sifat berarti rohanan aras teh dilitutan ku rahmaniana Gusti Allah kaihatoh gitu. Aras oge anu sakitu gede na luar biasa diihatoh ku sifat Allah ku jenengan Allah apalagi urang mah gitu. Jadi ngaihatoh ngalitutan. Jadi bahasana henteu di kaler, henteu di kidul, henteu di wetan, henteu di kulon, henteu di luhur, henteu di handap, henteu di luar, henteu di jero, henteu bisa jeung ka antel, bahasana ngaihatoh ka sakabe perkara nya eta jamil mah lugot ngaliputan.
teras menekankan hiat. Kurang persingkat tuh. Nunekatkan hiat jihad rejeng pala majar kodim pula sipah tah ditolak. Nunekatkan ka Allah ayah hiat jeng nunekatkan ka Allah ayah jihad ayah jurusan jeng ayah tempat lah. Nunekatkan palak seperti gitu. Kieu patekadanana kaum pula sipah. Kitunya. Jadi kafir pula sipah lah menekatkan gitu. Nekatkan Allah teh kakurung ku alam. Kawasana Allah kawasa kakurung ku alam. Tah menekatkan gitu teh eta teh kafir mulas no? Pula sipah patekadan anu ditolak. Nah seperti gitu. Kadek-kadek. Matakan bener kudu hati-hati teh. Anu nekatkan gitu disebutna kafir mula sipah lamun nekatkan Allah ayat di luhur Allah ayat di hanap Allah ayat di jero ayat Allah ayat di luar Allah pajauh di Allah antel Allah dedik Allah di kaler Allah di wetan eta kasebutna kafir mula sipah nekatkan Allah ngabutuhkan karena tempat nekatkan Allah ngabutuhkan karena waktu ngabutuhkeun kana jihad eta teh nu kitu pula sipah tapi lain Allah teu gaduh kana tempat eta sabenerna da Allah mah ngagaduhan sadayana eta tempat kitu maksudna teh Allah ngagaduhan sagala perkarana luhur gaduh Allah handap gaduh Allah jauh gaduh Allah deukeut gaduh Allah kaler gaduh Allah, wetan gaduh Allah, kulon gaduh Allah, wetna, kidul gaduh Allah, sadayana gaduh Allah. Lamun Allah ngabutuhkeun kana jihad jihad jeung pala, nekatkeun berarti Allah butuh kana eta anu kalebetna perkara saperti kitu kitu. Nah, jeung menekatkeun lamun Allah kakurung ku alam berarti Allah aya dina jero alam lamun kitu. Mun Allah aya di jero alam berarti Allah teh leutik. Terus mun Allah kakawasana kakurung ku alam berarti Allah aya tuntungna. Sabab alam pasti ruksak. Alam pasti fana, urang oge pasti fana, ruksak berarti di mana Allah aya tuntungna jeung kakurung ku waktu jeung ku alam berarti derajat Allah sahandapeun alam kitu nya. Kitu. Terus upami Allah nekat kerja urangnya kekuatan kekawasaan Allah butuh karena waktu terus kakurung waktu berarti dina hiji saah aya waktu Allah keur teu kawasa atawa atas mun kitu karunya atuh anu ngadoa berarti nya karunya ngadoa pas Allah keur teu kawasaeun ye dina waktu ye. Allah kertekawasan dina waktu ieu terus urang ngadua ka Allah. Kumaha atuh eta saperti kitu? Jadi Allah mah teu kakurung ku waktu atanapi saah. Allah mah teu kakurung ku tempat, Allah teu kakurung ku Senin, Salasa, Rebo, jam 7, jam 8. Tah maksudna urang belajar sifat naon qiyamun nafsi saperti kieu. Mun Allah ditentukan waktu jeung butuh saah karunya anu ngadua di waktu harita Allah teu kawasa terus aya jalma anu ngadua kumaha beratinya terus anu ibadah nawi kumaha kitu contoh deui saperti kieu Allah teu ngabutuhkeun waktu pikeun nembongkeun ka kawasaanana atawa kudrat sareng irodah Allah ngaliputan sagala perkara baik tempat waktu sakabeh perkara Allah ngaihatoh sakabeh makhluk mata kurang kudu ma'rifat ka Allah teh seperti itu supaya awas kasajatini berbuat samiat mugoyaba kitunya jadi ayah naon bisa naon bisa muka sapah dina ieu afal karena naon karena urang mata hati urang kolbu urang bisa nembus saha ieu sajatina anu berbuat taro seperti kieu
daun bisa hejo anu ngahejo kan telain daun berarti terus atau sebaliknya daun bisa ngayakeun hejo, hejo mual bisa ngayakeun daun berarti eta hejo teh di naon daun diciptakeun ku Allah jeung daun oge dihejokeun ku Gusti Allah jadi aya Allahan sadayana untung teh lain hasil tina dagang atawa dagang bisa ngahasilkeun untung tapi ieu Allah ngersakeun abdi tiasa dagang jeung Allah oge ngersakeun abdi tiasa untung tah jadi aya Allahan sadayana kitu ya. Jadi pertingkahanana di mana menang nikmat seri lamun ahli-ahli naon ahli mahjub mahjub teh poek mata hatena awas kasajati mi berbuat gitu seperti di mana menang nikmat seri di mana-mana menang baliat ceuri nya kitunya terus lamun misana aya menang naon menang kagumbiraan seuri terus menang kasusahan ceuri tah eta berarti budak leutik ge bisa leutik saperti kitu budak leutik ge bisa ari kolot mah kuduna mah kudu bisa manggihan nikmat dina bali baliat dina baliat teh kudu kapanggih naon kudu kapanggih nikmatna matak saur kanjing rasul mana arobah layak rohu fiha walayah zanu fiha kitunya sahaja manu ningali kana hakikat dunia mual bungah ku dunia mual susah ku dunia jadi tematak bungah tematak susah sabab naon sabab dunia mah fana sabab dunia mah kena kuruk sabab dunia mah robah-robahan berarti dunia mah saur kanjeng rasul teh bohong ririwa karena telang langgeng pedah-pedah urang engke ka dituna lamun misana tos paham tos marifat tos kenal sareng Allah sadayana oge sajatina mah nu datang ka diri urang oge sadayana oge eta ti Allah kitunya terus ku ka dituna pedah-pedah misalkan poe Sabtu ditajong ye urang ulah-ulah ieu cenah poe Sabtu lah teh berarti Allah berarti nekatkeun tina poe Sabtu berarti urang teh nekatkeun jihad seperti kitu tah seperti kitu jadah tempat-tempat atau nampi hias jurusan-jurusan gitu padahal ditajong lain pada poe Sabtu sabenerna da batur oge dina poe Sabtu aya anu salamat gitu aya nu teu ditajong jadi ningali teu dohiro mujudan seperti kitunya jadi namun misal terkenal teu marifat ka Allah seperti kitu jalma anu mahjub ningalinan mah dohir mujudan jadi ningali kana perkara anu katingali ku mata kepala ningali dohir lah gitu bapak misalkan numere bapak we anu ditingali teh kurang teh poho pan ka Allah na gitu poho ka Allah na padahal loba bapak anu teu bisa mere bari jeung boga kitunya sabab Allah teu ngahayangkeun ka eta si bapak hayang mere tapi lamun anu nyaho anu marifat ka Allah mah kieu tingkahna bapak mere teh taikeun ye dina hate oh ieu rejeki ti Allah sabab bapak keur mere boga dibogakeun ku Gusti Allah hayang mere oge dihayangkeun ku Gusti Allah dina gerak-gerakanana ge pananganana oge masih kena oge eta ka urang eta tekadkeun ku urang ti Allah ye karena eta si bapa moal bisa gerak lamun teu digerakkeun ku Gusti Allah hate teu kitunya jadi naek wetah kana asma jeung sifat jeung urang teh henteu naon teh henteu teu sadar ka dinya teh geus dina alam asma jeung sifat Gusti nuhun ieu tanda rohmaniah
tanda bagirna salira Gusti ieu ka diri abdi, tembong jamalna Gusti ka diri bapa abdi. Tuh maksudna teh kitu, tina tajali amal, tajali asma, tajali sifat saperti kitu. Jadi kudu waspada dina naon dina ma'anil ghaibiyahna. Jadina baliat teu matak jadi naon, teu matak jadi tunggara. Terus lagi nikmat tematak jadi bunga, terus pokok Allah biasa we baliat ka Allah, bunga oge ka Allah. Keur baliat urang buru-buru naon, buru-buru urang sobat teh keun makom sobat, luar biasa sobat teh. Terus dina nikmat buru-buru urang taekeun kana makom suku, terus dina kayaan tomat buru-buru urang suhudul minna. Naon suhudul minna? Nyaksi ieu sinugrah ti Gusti Allah. Jadi teu ngaku-ngaku kena, da urang mah teu bisa, urang mah sakeun dibisakeun, urang mah ibadah diibadahkeun, urang gerak digerakkeun, daek didaekeun ku Gusti Allah. Tah eta teh hafal Allah, tah urang ngariung sapertos kieu teh, ieu teh ragem, ragem apa Allah luar biasa. Da digerakkeun ku Allah upami teu hayang digerakkeun ka majelis taklim ku Allah, moal. Tah eta tandana tajali amal. Jadi aya Allah hancadena ge tangke teh urang teh sungguhna nyaksi nuhun Gusti ieu teh salira, salira tembong Rohman yang salira kadiri sang bagirna salira kadiri abdi hatur nuhun Gusti. Tah eta di dinya hate teh jadi ngebelesat eta. Ngebelesat kana naon? Kana saniat mugoyaban anteu katingali ku mata kepala ditinggalina Rohmannya Allah. Hei sadayana oge tah kitu. Eta bakalan jadi ibadah. Jadi lamun lamun ahli Allah mah pahamna teh dina kaayaan maksiat aya babul usulna nya eta ku dibisakeun ku Allah tobat. Terus dina kaayaan nikmat aya babul usulna atawa pantos surga lah dina kaayaan nikmat bisa di ku Allah di nanti disyukurkeun. Terus lagi dina kaayaan ibadah aya babul usulna nya eta suhudul minna nyaksi bahwa ieu teh sadayana ge kasinugrahan ti Gusti Allah. Jadi sadayana ge ku Allah kitu. Jadi engke ka dituna timbul kaikhlasan taun naon teh nekatkeun dina hate abdi ieu asalna teu aya, terus diteayakeun ku Allah. Abdi teh di Allah, terus di Allah abdi aya di bumi Allah, terus dirizkian ku Allah, terus ku Allah da abdi teh gerak digerakkeun ku Allah. Abdi teh bisa gerak karena abdi teh aya nyawaan, karena abdi aya ruhan, karena abdi hirup. Da abdi teh sajatina mah teu aya diayakeun, hirup dihirupkeun kitu nya. Bisa dibisakeun, pinter dipinterkeun. Da sadayana ge tina teh di ujung rambut, di ujung rambut dugikeun ka sahibas dampal, tidak terlepas ti diurus ku Gusti Allah. Tah kitu ari tauhid mah ngaallohkeun dina sagala perkara. Jadi henteu aku-aku ka dituna, henteu naon, hilang sifat ujugna, hilang sifat sombongna, hilang sifat takaburna, da sadayana ge nu Allah kitu. Berarti kudu dikembalikeun deui ka Allah, ti Allah, di Allah, ku Allah, ka Allah. Tah eta anu disebut innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Asalna ti Allah, urang kudu balik deui ka Gusti Allah. Saur sepuh kabungkur mah disebutna teh naon? Mulih ka jati, mulang ka asal. Benar eta saperti kitu. Jadi kadituna genah urang tingtrim hate teh rineh we. Hate teh rineh sadayana ge urang teh jadi nyaksi. Nyaksi naon? Ah urang bangunan we iradah Allah. Arek dibeureungkeun, arek dihideungkeun, arek dibodaskeun, arek dihejokeun, sadayana ge kersana Allah dan Allah ngagaduhan sifat kudrat sareng iradah. Gitu nya. Jadi sapertos kitu urang ngawas sifat 20 teh sapertos kitu. Upami ieu ditamatkeun sifat anu tiang bubi nafsi mungkin henteu nanti henteu cek ka waktosna ieu tos sajam. Mudah-mudahan ieu naon atu maknana, maknana kiamu binam ama kiamu binam si teh pikeun nekatkeun yen urang teh
nekatkeun ka Allah teh, Allah teh wujud diwujudkeunana, wujudna ku anjeunna, jumenengna ku zat anjeunna. Kitunya sanes diwujudkeun kunu sanes, terus deui aya teh jumeneng teh ku anjeunna, teras deui ieu tempat oge, ieu bumi oge, langit berikut makhluk arsi lauhil mahfuz oge sadayana ge nu anjeunna. Jadi sadayana ge ti anjeunna, ku anjeunna, di anjeunna sanes.